Kamu udah ngerjain PR belum? Ini lagi aku kerjain, Bu. Nah gitu dong, rajin. Soalnya gimana biar ibu bantu? Gambar segitiga sama kaki, Bu. Ya ampun, kamu goblok banget sih. Sini biar ibu aja yang ngerjain. Kamu main aja sana. Aduh. Weh. Aduh, ieu kopi pahit-pahit teuing jiga hirup aing. Dapet aing ge sarua jiga jeruk we nipis, cadol teh. Jam sakieu mah ngeunahna neangan mangsa yang mabok. Kong nyopet teh, Bu? Ulah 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 ulah, karunya nu dicopetna. Kumaha mun maling TV? Ulah deui eta mah, si kaganggu nu boga imahna. Kuang ngabegal be tuh buat mumpung can subuh ya. Ulah eta ge sarua, bisi dosa. Ari geus naon atuh? Ya kieu ulah kitu ulah. Teu puguh budak teh sia. Kumaha mun nyilik budak bae? Sarua keneh cek jadah hari kitu. Geus gawat-gawat bari ge ngangah bae. Iya, susah juga ya. Tah eta pas pisan, budakna mau turun sorangan. Sepertinya dia anak orang kaya, Bos. Buru sampeurkeun we langsung, Ayo. sakalian tanya. Eh, ada onta. Kasih rumput ah. Buru Jack, tutupan huluna mumpung keur sepi. Bos. Nah, jadi hulunya ini tutupan. Budak itu tuh. Sorry, sorry, Geus gawat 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 gawat. Benang sia anjing goblok hokan di sia, ha. Bapak kamu kaya ya? Kok tahu, Om? Nanya teh jiga nu gombal kitu geuning, Bos. Kaserem lah aing. Bapak kamu kaya nggak? Iya, Om. Kayak apa? Kayak saya. Geus bawa bawa lah ngailakeun anjing. Alusnya dikumahakeun ya budak. Dirawat bae bos sampai lulus wisuda. Itu keur nyulik lain keur ngadopsi ah, sendok semen. Bapak kamu beneran orang kaya? Jawab mun bos aing nanya teh jadah. Siap. Gimana saya mau ngomong, Om? Orang mulut saja dilakban. Oh, dilakban bos. Buka lakbana. Kamu beneran anak orang kaya enggak? Siap. Geus enam langsung telepon we ka bapana. Mana nomor bapak kamu? 021 Terus? 00 isi-isi. Yang ceban aja, Mas. Halo, dengan siapa di mana? Buat kopi tidak bikin kembung. Anak ibu saya culik. Apa? Anak ibu dalam kondisi bahagia. Bahaya bos, bahaya. Ya, bahaya. Jika ibu ingin anak ibu kembali, silahkan kirim uang ke alamat di bawah ini. Mas, bulan lalu aja suami saya diculik sampai sekarang belum saya tebus. Langsung sebutin aja nominalnya bos, sebutkan lah goat. Dengan uang 10 juta nego tipis, ibu sudah bisa membawa pulang anak ibu kembali. Uang dari mana? Nyicil kan bisa, Bu. 600.000 per bulan. Waduh, mana cicilan suami saya belum lunas lagi. Berarti suami ibu masih diculik? Iya, Mas. Ya udah, ini anak ibu saya balikin dulu ke ibu. Tapi dengan satu syarat. Syaratnya apa, Mas? Kalau suami ibu udah lunas, anak ibu balikin lagi ke saya. Tapi kalau tidak, anak ibu saya culik lagi. Iya, Mas, saya janji kalau nanti suami saya udah pulang, nanti anak saya kesituin lagi. Bagus. Alhamdulillah, ternyata nggak semua penculik itu jahat.